Nyaho aing ge, ka mana buahnya? Mana bisa areuh. Budak karawin meureun parohoan ka aing ngaran si Adas teh budak. Saropan ka aing. Aing si goceng ka mana eta? Teu nyaho goceng. Budak kamarana ieu. Aduh. Panas kieu kopi eueuh. Pernah ngasuguhan ieu ka aing bari. Heueuh nya. Ah, kieu lah. Aing eueuhan aing mah. Budak balarang teh kamarana ieu, eueuh nu nolongan aing. Salahna cek batur. Tas di mana sih ya? Cai, tuh budak eueuh nu ngabantuan cai. Emang budak kamarana gitu. Raho budak kamarana, aing ngala cai eueuh nu ngalakeun. Weh, emberna dibabeteun, ja aing larungsing. Si anak ka mana gitu? Aing di tadi nangguan di dieu, kopi eueuh, rokok eueuh. Sia teu kadeuleu paranas poe kieu datang ka leeh kesang aing. Budak kamarana, lalieur aing ge neangan. Aduh, aing budak areuweuh jijakan. Sia dieu ka dieu dieu. Hampura aing, aing tas ngala cai kitu. Oh nu ngalakeun cai jararengka budak kamararana ieu. Aya dua siki doang di dieu. Sia teu ngabantuan aing, nyarekanan aing bae. Sarua aing di dieu nangguan jeung uye, di dieu nangguan budak eueuh keneh bae. Ngan aya duaan doang, geus kopi eueuh, rokok eueuh. Parah amat hirup aing. Ai sia budak kumadus-madus teuing, uh kopi uh rokok. Ya meuli yo. Tah rokona, tah bisa tah. Tah, kitu. Resep aing neuleuna. Barahan ki boga baturan. Atuh nuhun aing ngarokok heula atuh sabatang mah meureun bae ngeunah. Nikmat. Tah, aing kieu mah hirup asa indah budak. Bare ngarokok. Ah kitu sia tangkurak geus dibere rokok mah repeh. Ai sia ngomong teh sembarangan mending nyelekit kan hati aing. Ram jadah sia. Sia ribut bae geus dibere rokok jeung duit ge. Ribut bae kehed meureun sia. Ai sia nak kemana ceng? Ih, aing ge teu nyaho. Eh siap. Tah, dengekeun ge, dengekeun. Tah suara satan nu gitar. Suara naon sia? Aing teu ngadenge suara naon. Tadi aing genjereng-genjereng. Eh heula. Mana eueuh suarana? Eh aya sia. Ih suara satan. Kecuali aing budak sabelah ieu. Ayolah samperkeun saha buang. Ram jadah doang ganeng bae di lembur aing. Bukan gue tah. Ayo, saha sih eta nu ngagitar? Dari biasa. Ayolah, Ayolah. ayo minjem topi aing. Coba make topi. Itu tuh jelema. Sendiri Ki Haji. Samperkeun ulah. Ayo samperkeun. Ayo. Woi, anak carus. Naon sia? Keur naon sia di dieu? Ah, aing bete, kopi, rokok, aing di sorangan bae lah, aing ngagitar aing. Sia si mana? Aing tes di masih Ilham tadi. Aju aya. Aya aing duaan bae di ditu. Tuh naga aya si goceng merah kopi merah rokok. Ada tuh kopina. Beak, beak balik wae sia mah. Si mending baralik ke itu lah. Aing galau. Wih, sia ngusir ka aing. Itu amat sia ka aing. Baralik lah, aing keur galau ya. Sieun aing mah diusir kitu lah. Ah, geus balubar balubar. No, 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 no. Eh sia anak ka mana ceng? Itu. Tah, aing kieu mah ngeunah isup. Eh, ih suara saha tah? Kecuali aing budak sabelah ieu.